الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد فقال المصنف رحمة الله عليه: Alhamdulillah, alhamdu utawi jenis puji lillahi ikutang kepada Allah alladzi tasofakang wis narima kasifatan ya Allah bil kamalati kalawan pirang-pirang kasampurnaan. Sakitu wae ngaji manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Syekh Muhammad Nawawi ngamulayan ieu kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Anu mana persoalan maca bismillah teh menurut ilmu fikih mah aya 5. Aya anu maca bismillah hukumna wajib. Kedua, ayat maca bismillah hukumna sunnah. Katilu, ayat maca bismillah hukumna haram. Kaopat, maca bismillah hukumna makruh. Kelima, maca bismillah hukumna wenang. Pas kumaha cenah ge maca bismillah ieu anu hukumanana dianggap wajib. Hiji, maca bismillah dianggap wajib menurut mazhab Syafi'iyah keur sawaktu urang maca Fatihah di jero salat. Maka berhubung rukun salat menurut mazhab Imam Syafi'i beserta madhab anu lain eta rukun sholat diantara maca Fatihah. Mangka dina Fatihah ieu jumlahanana aya 7 ayat. Nah dina 7 ayat ieu menurut Imam Syafi'i bismillah eta termasukkeun bagian daripada ayat Fatihah nomor kahiji. Hitungna ayat menurut Imam Syafi'i teh Bismillahirrahmanirrahim eta ayat kahiji. Alhamdulillahirabbil alamin ayat kadua. Ar-Rahmanirrahim ayat katilu. Maliki yaumiddin ayat kaopat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat kalima. Ihdinas siratal mustaqim ayat kabenap. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin eta ayat ka-7. Mangka karasa waktu kurang salat maca bismillah dina pelebah waktu Fatihah ieu kaasupkeun wajib. Sehingga Fatihah eta kudu paseh sakabeh hurufna dimulai ba nalapan bismillah sampaikan ka huruf nun waladdallin. Lamun tah misalkan dimulai alhamdulillah mah paseh sampaikan kana waladdallin. Ngan dina pelebah maca bismillahna aturan hak leutik Rahman dibaca lah hak gede eta sarua bae Fatihahna dianggap teu sah. Sebab Fatihah ti dieu dihukuman wajib bagian daripada ayat Fatihah. Bismillah ti dieu wajib bagian daripada ayat Fatihah. Menurutnya eta pendapat Imam An-Sejid mah model Imam Hanafi bismillah teh lain kaasupkeun ayat Fatihah. Kumaha cara ngitungna? Menurut imam anu lain bahwa ayat kahiji alhamdulillahirabbil alamin
Ayat kedua Ar-Rahmanir-Rahim. Katilu maliki yaumiddin. Opat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalimat ihdinas siratal mustaqim. Kagenap siratal ladzina an'amta alaihim. Sampai dinya dianggap ayat. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Eta ayat ke-7. Maka pendapat Imam Syafi'i mah dina pelebah alaihim anu pertama eta bagusna ulah euleun. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil langsungkeun pelebah dinya. Keun Imam Syafi'i meunang pelebah dinya eureun sakedeung. Hiji pikeun jalma anu geus bengek, maka pun si hayang menang jatah dapat dirinya isukan bengek menang. Esa ngajak mah cenage. Padahal malamun siratal ladzina an'amta alaihim kuat. Bahkan keur maca Fatihah misal ketemu diwasol kuat opak ayat ieu. Pelebah dinya dieureunnan. Padahal eureun dirinya teh lain wajib, lain sunah, ala kadar wenang eureun jalma nu bengek. Jeung bakalan nyaeta naon misalkeun teh mah ngahasilkeun cacatna huruf geus daripada dina ghairil maghdub eureun lebih baik dina alaihim gitu. Tah meunangnya kumaha? Hiji meunangna aya udzur tadi ku sebab napas pendek, anu kaduana teu meunang lebih daripada satarikan napas eta euna. Jadi begitu urang maca siratal ladzina an'amta alaihim eta lain irung ditarik napas ka jero, maksudna mah ngelas ambekan. Ulah sampaikan eta euy siratal ladzina an'amta alaihim. Munang sampai 3 kali tarikan napas eta bisa mutuskeun kana mualat Fatihah. Lamun mutuskeun kana runtuyan Fatihah, ieu dianggap batal Fatihahna, berarti otomatis batal salatna. Makanya Imam Syafi'i eureun dina pelebah alaihim nu pertama eta lain wajib, lain sunah, ala kadar wenang pikeun jalma anu napasna henteu kuat, serta eureunna eta hanya satarikan napas. Begitu siratal ladzina an'amta alaihim ditarik tah eureun alaihim ditarik napasna pikeun nyambung ghairil maghdubi. Tah kitu tata cara eureun meunang ge. Baik keur sawaktu salat tah wenang eureun dirinya, ataupun keur waktu tahlil eureun dirinya, maupun keur jatah keur naon bae eureun dina pelebah alaihim nu pertama madhab Syafi'iyah hukumna wenang. Aikeun misalkeun lain sholat kuat eta diwaso sampai 3 ayat sekaligus. Bahkan keur tarawih mah gagah jasa. Iya kana kudu kabeh diwaso. Pas sholat maghrib mah eureun dirinya. Mending eureun saambekan mah sampai 3 ambekan putus mualat Fatihah batal sholat. Awas dirinya eureunna. Jadi tata cara eureun ge diatur alaihim tarik napas tuh. Lamun keluar napas tina sumut ghairil maghdubi alaihim sampai keluar kana dina niupna batal we. Geus kumaha tuh? Pelebah eureun siratal ladzina an'amta alaihim ditarik tah di urang teh ditarik begitu keluarkeun ghairil maghdubi alaihim tuh. Itu eta cara. Maka menurut Imam anu sejen dianggap 7 ayat tidak termasuk bismillah,
tetapi pas alaihim nu pertama dianggap saayat. Tapi menurut Imam Syafi'i bismillah termasukkan ayat Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim pertama wenang eureun nisbat ka jalma anu teu sanggup puasa. Jeung deui nyaeta maca bismillah anu dihukuman wajib kadua teh ku sebab ieu bismillah dinadarkeun. Contohna mana misalkan jahe hasil maksud cek jahe keur can hasil nadar kaula lamun tah misalkan bisnis cair deuk maca bismillah sapeting 1000 kali. Nadar ngirit kana mah. Nadar ngirit. Bismillah ieu kudu mulai. Nah, kemudian anu asalna mah ieu bismillah di luar Fatihah, di luar maca Fatihah, di hukuman bisa wenang, di hukuman bisa sunah, lamun deuk magawe bagus. Nah, kemudian ieu maca bismillah teh kurang dinadarkeun. Maka otomatis ieu bismillah hukumna jadi wajib. Kan wajibna tinggalan wajib aridi. Non wajib aridi, wajib aridi teh wa'u an hukum wajibna anyar. Ku gara-gara dinadarkeun jadi wajib. Eta ngaranna wajib aridi. Wajib. Namun misalkan terpisah daripada nyaeta Fatihah. Nah kumaha lamun nadarna kieu nadar kaula hasil maksud deuk maca surat Fatihah otomatis eta mah berikut jeung bismillah bismillahna hukuman wajib. Anu kaduana maca bismillah hukumna sunah. Mana nu sunah? Setiap urang deuk ngalaksanakeun pagawean anu bagus menurut agama atawa ucapan anu bagus menurut agama mangka eta sunah dimimitian kumaca bismillahirrahmanirrahim. Atas dasar Kangjeng Rasul setiap pagawean anu dianggap bagus. Nah akhir kemudian henteu dimimitian ku ngucapkeun bismillah dianggap kurang berkah. Baik eta teh pagawean deuk dahar maca bismillah heula. Deuk minum maca bismillah heula. Deuk nyaeta hees maca bismillah heula. Deuk ngaji Quran tah deuk naon bae pagawean bagus termasuk deuk mandi. Eta sunah maca bismillah. Ngan awas ieu maca bismillah keur waktu mandi mah aya carana deui ku sebab kamar mandi termasuk tempat anu kotor. Kumaha cara maca bismillah keur waktu mandi? Jalma deuk mandi aya di jero kamar mandi kondisina ge geus teu make sempak-sempak acan. Nah air kemudian deuk mandi maca bismillah. Tidinya sunah maca bismillah. Nah kudu ngunyem doang ulah kaluar suara saeutik-eutik acan. Ulah sampai kadenge suara jenis hurufna. Namun bismillah teh kadenge asna, kadenge bina. Cukup ngunyem doang kurang di jero kamar mandi mah ku sebab eta termasuk tempat-tempat anu dianggap kotor. Nah kumaha lamun kurang ieu bismillah di tempat kotor kos kitu dibacana bari jeung bedas. Ataupun laun ngeun kadenge nyeta suara jadi suruh dihukuman makruh ke maca bismillahna. Lamun teu boga maksud ngahinakeun. Nah kumaha lamun aya maksud ngahinakeun di jero kamar mandi maca bismillah. Tujuan nyaeta naon? Ngahinakeun bismillah. Cek baturna sia maca bismillah di kamar mandi mah makruh. Lah bismillahirrahmanirrahim sangajakeun bismillahirrahmanirrahim sangajakeun murtad da mah. Kena sahadat deui.
Jadi anu nyen murtad lain maca bismillah nah tetapi maksud ngahina kenana. Sedangkan cek ulama setiap jalma ngabogaan maksud ngahinakeun salah sahiji hukum Allah, ngahinakeun salah sahiji ayat Allah, atau ngahinakeun salah sahiji nyata instruksi Allah ataupun tanda agama Allah, ya jelas hukuman dianggap kufur ataupun murtad. Lamun aya maksud ngahinakeun, kos kumaha ngahinakeunana ayat Quran dibaca make lagu dangdut, bukan rasa ngeunang. Nah kemudian dengan anggapan di hatena teh bahwa ieu sarua bae lagu pikeun memperindah bacaan Quran. Eta mah sarua naplok Quran make tai. Ngan beda jenis taina naon maknawi. Atau sangaja-ngaja tempat kotor ku urang ditulisan ayat Quran geus nyaho ieu mah kulit bedul. Ditulisan bismillah dianggap jimat. Jelas eta mah terang-terangan ngahinakeun ayat ditunda di tempat kotor. Geus nyaho dina surat undang aya bismillahan. Bahkan nyana ge nyaho lamun bismillah di urang ayat Quran eta kudu dicopot simpen atawa dibeuleum urang albuna digesek make dapaleun deui. Sehingga teu ngabentuk arang. Cokot undanganana saekeun pelebah eta bismillahna beuleum ku korek beuleum albuna tunda dama digesek hancur ke babanya geus ngalebur Quran. Nah ieu mah sangat cek urang teh ya bismillah ajenting lah geus umum ieu zaman era mah kos kitu cek hatena murtad teh ulah apa. Nah karena tadi bahwa bismillah madhab Imam Syafi'i dianggap bagian daripada saayat daripada Fatihah. Sedangkan Fatihah termasuk ayat Al-Quran jalma ngahinakeun bismillah sarua jeung ngahinakeun Al-Quran hukum manana. Atawa ieu mah jelema sangaja-ngaja ngahinakeun masjid. Geus nyaho eta calana budak aya ongkol ditunda disampaikeun di pagar masjid kubur. Atawa geus nyaho kubur ieu jelema misalkeun teh mah boga hadas gede can mani junub jaka berangan. Aya informasi pembagian THR di masjid sin teu kabere. Padahal mah nyana nyaho jalma boga junub haram asup ka masjid. Cek nyana teh dina hadena menang lah yang sakedeung doang ieu. Sakedeung teh kebal atuh haram bae lah dimenang-menangkeun. Nah nganggap menang manehna jalma boga junub keur head di jero masjid kubur sama we. Nah sebabna dikarenakan masalah haramna jalma boga junub cicing di jero masjid ieu geus mujma'un alaih geus di ijma ulamakeun. Sedangkan cek kaul Imam Syafi'i mukhaliful ijma kufrun. Jalma anu ingkar kana ijma ulama dianggap kufur. Omo bae jeung sangaja mah ngadang di jero masjid dianggap beunang murtad jasa istiqra syahadat bae. Jadi balik dangdut kalau tidak doang sarua bae lah tadi. Nah, lu dimaksud teh lain behanana, lain kakendanganana, jeung ngahinakeunana kana salah sahiji agama Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Quran nganyatakeun al-masjidu ussisa lil muttaqin, masjid dibuat dibentuk khusus peruntukanana pikeun peribadahan. Nu dimaksud sholat jeung iktikaf. Selain sholat jeung iktikaf model ngaji begeh di masjid mah kurang bagus, terkecuali guruna sanggup ngajaga najis subuhna jamaah nu asup ka jero masjid. Kadua sanggup ngajamin teu boga hadas gede na jamaah di jero masjid. Ngaji di masjid aya jamaah mandi juruna teu sah, guruna tanggung jawab dah kana dorakan.
Namun sebabna karena haram nu boga junub ngaji masjid geus kumaha kudu ngagasuh masjid aya majelis, aya misalkan naon bae tamah teh ngaji ye. Beusi urang dek ngaji ka masjid, jang nyelametkeun awak urang bae, sahkeunlah mandi junub urang supaya sah di masjid, dek asup ka masjid baik saukur kumpulan ataupun saukur nyetah iktikaf ataupun saukur musyawarah sing hade jagaan tah gampang suku ulah sampai najis samemeh asup ka jero masjid termasuk masjid tangga pikeun naik ka masjid maka sendal ulah naik kana tangga cukup dikericikan cai bae. Nah tadi lamun sangaja-ngaja nganggap biasa dihukuman kufur karena geus ngahinakeunana deui maksud. Nah kumaha lamun misalkan cenah ge ieu maca bismillah anu dihukumana sunnah dina samemeh ngalaksanakeun pagawean. Ieu mah begitu geus pertengahan pagawean atawa pagawean geus beres. Mangka kumaha ieu kausunahan maca bismillah nah tetep berlaku kasunahan maca bismillah sekalipun geus aya di pertengahan pagawean. Tetapi lapan bismillah nah teh beda jeung bismillah anu mimiti. Lamun dek dahar memeh dahar maca bismillahirrahmanirrahim. Nah kemudian imam geus meunang 4 huwab atawa 5 huwab kakarak inget cara maca bismillah horengan ieu teu naon eta urang maca bismillah dirinya melalui kalimat bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Atau imam geus beres daharna bahkan geus geurap ieu mah. Oh, teu maca bismillah. Geus begitu mantas terap atuh baca bismillahirrahmanirrahim sambung ku alhamdulillah eta mah. Jadi bismillah ngagantian awal pagawean, alhamdulillah mah emang tempatna setiap beres pagawean sunnah ditungtungan mengucapkan alhamdulillah sebagai tanda syukur urang geus beres ngalaksanakeun ieu pagawean. Eta hukumanana sunnah baik hendak di awal maupun hendak di pertengahan pagawean ataupun nyata di tungtungna pagawean eta terjadi masalah ngen beda kadarna. Cuma kadarna lamun maca bismillah dina awal pagawean mah 100% ganjaran sunahna. Lamun di pertengahan pagawean mah 50% kadar sunah. Lamun geus terap mah tadi 25%, lumayan daripada nu tilo. Lumayan 25 ge. Dikumpulkeun mah 2 kali jadi gocap. Eta sunah kan. Anu katiluna maca bismillah teh di hukuman haram. Kos kumaha maca bismillah haram? Setiap-tiap kita jalma maca bismillah dek ngalakukeun pagawean anu dilarang ku agama. Dek maling bismillah heula cenah supaya berkah. Allah. Berkah maling. Legung tuh. Atawa cenah misalkan di jelema bisa minggu main eleh malu coba isra bismillah sugan bae ada sahabat. Bahkan dibuat kita gugus sana ya siapa pemain hayang menang mah meneh main maca bismillah ulah ambekan titah di kuburuna ya dan ngocok baca bismillah tuh atau tetap etama bismillah di hukuman haram hukuman haram. Ataupun misalkan dekalaksanakeun zina naon bae tambah pagawean setiap pagawean anu dianggap haram menurut agama diawali ku bismillah otomatis ieu maca bismillah nah haram. Ataupun nyetak ucapan contohna jalma misalkan dek ngahasud
pokoknya aing geus bebeja lah ka sanu ye dek ngajorek ke batur atau dek fitnah batur supaya kapercaya maca bismillah aku sakore ucapan maupun pagawean nu dianggap haram ka agama dimimitian ku bismillah ieu maca bismillah nah jatuh kana haramna utak teu koyit mah deui anu kaopatna aya maca bismillah makruh setiap dek ngalaksanakeun pagawean makruh cek agama di hukuman maca bismillah nage makruh dek ngopi bismillahirrahmanirrahim berhubung kiai misalkan jamaah dek naon deui sunat ka ngopi maca bismillah teh makruh eta mah dek nya rokok misalkan bismillah geus ulah tamah teu bismillah ataupun misalkan neta naon dek di kamar mandi dek di jero WC tempat-tempat kotor keur waktu awak urang babalokon pun najis eta maca bismillah makruh urang keur naon empang dina awak urang teh loba cai empang eta naon najis hukumanana maca bismillah nah makruh supaya ulah makruh carana maca bismillah cukup ngunyem doang di bibir ataupun dina hate sarua jeung kondisi keur di kamar mandi keur sewaktu urang nyedah kondisi sataranjang keur kondisi urang di tempat-tempat najis maca bismillah menang hukumna tetapi ulah ngaluarkeun suara jeung saur ngunyem lagi tadi dek ngopi beusi hayang mamaca bismillah atau baca bismillah nah ngeun ulah kaluar suara dina sumur cukup ngunyem bae atawa dekakan jengkol atawa dekakan peuteuy aya nu nanya ulah cenah nek dahar pan maca sunah maca bismillah heueuh ngeun gula dahar jeung jengkol kumaha eta bisa jadi makruh teu jawabna kumaha nu pertama dihakana we mah bismillahirrahmanirrahim lain kejo jengkol heula digugut makruh mah tuh berarti nama bismillah ngakan jengkol nah imam kumaha bismillahirrahmanirrahim kejo sahuap geus digaya ku kejo jengkol nyusul aduh teu makruh eta bismillah karena pertama anu didaharna teh adalah kejo lain jengkol. Tapi lamun misalkan nyata nu pertama digaya jengkol mah otomatis bismillah jadi makruh begitu. Terus pertanyakan panjenengan dahar sunah maca bismillah sudah gadang jeung jengkol aku gitu. Kumaha nu pertama di daharna bae lamun geus bismillah ngadar jengkol heula atuh makruh. Lamun daharna kejo heula sarua jengkol nyusul atau tetap terjadi makruh eta bismillah menguji naon anu pertama kali di daharna urang. Aya deui nyata maca bismillah wenang nu kalimana. Tos kumaha maca bismillah wenang? Seperti ieu maca bismillah teh henteu aya tetapi bismillah dijadikeun wiridan. Ajelma ngawarikeun bismillah 786 kali bikin setiap maksud non baik anu dipikah hayang dunia maupun akhirat. Nah iya maca bismillah ataupun ngawin bismillah lukman menang dek ngawin desa bodoh dek terbaik jadi masalah. Maka atas dasar itu iya hukum maca bismillah teh terbagi kana 5 bagian tergantung pagawean anak baik. Lamun pagawean wajib maca bismillah wajib itu baik ingatkeun anak. Lamun pagawean sunah atau nang maca bismillah sunah. Lamun pagawean haram maca bismillah na haram. Pagawean makruh maca bismillah na makruh ataupun nyeeta maca bismillah menang anu ka-5. Cek sebahagiana ayat cenah maca bismillah hukum kagenap khilaful aula. Nah khilaful aula dina istilah usul fikih termasukkan bagian daripada hukum. Nah khilaful aula cek utama keluar daripada keutamaan. Padahal tadi coba lamun maca bismillah samemeh dahar
eta sunnah 100%. Atau maca bismillah di pertengahan dahar eta ge sunah kene kan 50%. Imang geus dahar geus nginum karak maca bismillah niat ngaganti bismillah meme dahar eta khilaful aula karena keluar daripada ketentuan anu utama aula. Nah sabaran selesai musonif bismillah ditindaklanjuti ku maca alhamdulillah. Maka cek Kangjeng Nabi setiap hiji pagawean bagus teu dimimitian ku ngucapkeun alhamdulillah eta ge sarua bae kurang berkah. Maka ieu dua hadis ulama dipertanyakeun cek hiji hadis setiap pagawean bagus kuduna dimimitian ku bismillah. Cek hadis anu hiji deui setiap pagawean bagus kudu dimimitian ku alhamdulillah. Nah ieu di antara dua hadis anu beda jenisna, beda parentahanana mana anu kurang kudu dipake. Ieu saduana teh kudu dipake urang ngan aya anu umum, aya anu khusus. Lamun ngamulayan eta perkara ku bismillah ieu mah umum deuk ucapan ke deuk pagawean ke anu hukumna bagus sunnah dimimitian ku bismillah deuk ngadoa mimiti bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sunnah kan sehingga ieu bismillah mah disebutna ibtidah hakiki. Jadi bahwa mengawali suatu pekerjaan hakikat hukum sabenerna kudu bismillah baik ieu pagawean maupun ucapan. Lamun misalkan ieu anu sifatna ucapan sunah dimimitian ku alhamdulillah model jalma deuk caramah deuk pidato maupun deuk sambutan non baik. Nah ieu mah sunah dimimitian ku alhamdulillah. Maka dua hadis saduana gesah tetapi beda fungsi. Alhamdulillah mah khusus pikeun mengawali nyaeta suatu bahasa, suatu ucapan baik doa maupun khutbah maupun lain. Ari bismillah mah umum deuk kana pagawean maupun ucapan. Kan dina lebih kautamaanana keur sewaktu nyata doa mah bismillah na jojong alhamdulillah na jojong. Bahkan cenah ge cek Kangjeng Nabi setiap doa anu kurang dibaca teu dimimitian ku ngaran puji teu maca alhamdulillah paling pendek. Maka sakumaha bagusna eta doa ku Gusti Allah tetep ditolak bae. Maka sunnah setiap doa make puji heula ang pendek-pendek na puji alhamdulillah menurut fuqaha. Pang sampurna na puji adalah puji anu pernah dibaca ku Kangjeng Nabi Adam alaihissalam kalimatna alhamdulillah rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kulli halin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Hamdan yuwafi wa yukafi ulah sok wa yukafi nya wa yukafi sok ngadoa beuring ngadoa hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi ulah wa yukafi bagusnya wa yukafi mazidah. Etalah puji anu paling terbaik anu pernah diucapkan tentang Nabi Adam alaihissalam. Bahkan persoalan tina puji ieu termasukkeun doa di jero nyulatkeun mayit teh sunah puji heulaana. Deuk maca shalawat ka Kangjeng Nabi samantas takbir anu kadua. Eta sunah kudu muji heula. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin.
minimal sakitu tak karak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus bila alamina innaka hamidum majid karak tiga doa umum Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimat al ahyin wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin dina samantas takbir kadua dina samantas takbir kadua ge nyolat jenazah intinya sunah muji heula Allahu akbar alhamdulillahirabbil alamin minimal sakitu geus kitu sholawat deui Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad minimal sakitu karak Allahumma ighfir lahu warhamhu doa khusus karena cekan di Nabi tadi kullu amrin dibala yudau fihi bilhamdalah bahwa aktok sarwa baik setiap ucapan anu dianggap bagus sedangkan ucapan anu dianggap bagus adalah non wiridan doa terus non deui maca Quran tanpa demikian punya eta muji ka Gusti Allah eta dianggap kurang berkah. Kumaha maksud muji dirinya urang sewaktu urang beres ngalaksanakeun hiji pagawean tas dahar mantas minum dirinya sunah muji alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alana minas sholihin muji samantas dahar sama kasar alhamdulillah asa kabeh pujillah bikin Allah at amanah arum parantos mere nyatu ka kaula wasakona geus mere nginum ka kaula wa ja'alana jeung mugi Gusti ngajadikeun kami jeung keluarga kami ye minas sholihin termasuk jelema anu saleh di doa bagus biasa mangkas dahar sapam dahar sampai 3 kali aku 3 kali ngadoa sampai dahari mah genep kali aku doa genep kali saminggu ge jadi jelema saleh wa ja'alana minas sholihin saleh terus ayeuna kemudian sangkaluar di WC muji kene naon coba muji tidak karena ieu cokai lamun di jero beuteung teu kaluar mulek jadi gas dikaluarkeun kurang hampang narik napas ge lega keluar TWC aya pujina alhamdulillahilladzi adhaba anniyal adha wa afani alhamdulillah jenis puji alhamdulillahilladzi pikeun Gusti Allah adhaba anu parantos ngaleungitkeun ti awak kaula al ada kana sakabeh bahan dipanyakiteun al ada teh bahan panyakit anu ngaranna kokai wa apani jeung we Gusti ngahampura kana sakabeh kasalahan kaula kasalahan di mana tah ieu tokai nu kaluar di awak urang hasil kadahar haram apa halal eta kasalahanna dan kalau dibaca gue lagi sarwa bae yakinlah dilog mata saya aya pujina apa pujina alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur puji keneh eta tuh karena tadi setiap samantas urang ngalakukeun hiji pagawean anu dianggap bagus sunah ngucapkeun kalimat puji sebagai tanda syukurna urang ka Gusti Allah geus bisa ngalaksanakeun hiji pagawean ataupun geus bisa selamat tina hiji marah bahaya ataupun geus bisa nuntaskeun kana hiji tugas naon bae tamah dinyiapkeun syukur kana nikmat anu datang ka awak urang narima rezeki alhamdulillah nyiapkeun syukur udah guys alhamdulillahilladzi sakabeh puji pikeun Allah ahyana anu parantos ngahirupkeun deui ka kaula ieu bada ma'ama karena samantas kaula maos teu saeutik jelema hees teu udang deui kabeneran awak urang mah begitu hees udang atuh wajar bae muji ge alhamdulillahilladzi ahyana sakabeh puji pikeun Allah anu parantos ngahirupkeun kami deui bada amatana samantas dipaehkeun berupa hees teh wa ilaihin nusyur jeung hanya kembalilah ka Allah urang bakal dibalikeun deui ya tah puji-puji itu sunah itu
Sehingga ia telah mengucapkan kalimat alhamdulillah dina setiap samantas nyata ngalaksanakeun pagawean anu bagus hate ngamaksud syukur ka Gusti Allah atas karunia nikmat atawa atas dasar beresna pagawean atawa atas dasar bisa nganggeuskeun hiji tugas maka ieu jelema teh ku Gusti Allah digolongkeun jelema-jelema sholihin terhindar dari munafik. Kan sebabna karena jalma anu selalu muji ka Allah samantas narima nikmat eta hanya jalma-jalma anu soleh nu dikersakkeun ku Gusti Allah. Adapun jalma anu geus dibere nikmat ku Gusti Allah boro-boro nyeta ku syukur kana nikmatna alhamdulillah henteu ieu dihukuman ku Gusti Allah jalma-jalma anu munafik teu nganggap kana ayana nikmat ti Gusti Allah. Komo bari jeung rutin manta sholat subhanallah 33 niatkeun muji ka Gusti Allah. Alhamdulillah 33 niatkeun muji ka Gusti Allah. Allahu akbar 33 niat ngagungkeun Gusti Allah. Maka dijamin eta jalma maot husnul khotimah mawa iman Islam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu lan utawi kang kaping telune al aqlu iku berakal. Wala tajibu mangka ora wajib ya salat ala majnunin ing atase wong edan. Wa qauluhu lan utawi pangandikane musannif tegese lapad wa huwa hadut taklifi wa huwa lan utawi ya majnun hadut taklifi iku batase pamerdi sakitun iku kang gugur fi ba'di nusakhil mati ing dalam setengah pirang-pirang taunadan kitab mata. Wa sholawatul masnunatulan utai pirang-pirang sholat kang den sunahaken khamsun iku 5. Al-idani sawiji sholat riyaya roro ae sholat Idul Fitri tegese sholat Idul Fitri wa Idul Adha lan sholat Idul Adha atau riyaya kurban. Ari syarat wajibna ngalaksanakeun kana sholat teh 3 perkara. Mangka lamun jalma can kasifatan ku 3 perkara ieu otomatis ieu jalma sanajan geus aya kumisan tetep sholatna can wajib. Hiji syarat wajib ngalaksanakeun sholat teh kudu beragama Islam. Mangka teu sajalma ngalaksanakeun sholat lamun lain Islam. Baik lain Islam naku sebabnya teh kafir, beragama Nasrani, beragama Yahudi, beragama Majusi, atau dihukuman murtad ku Gusti Allah atau musyrik ku Gusti Allah. Salat sanajan fasih, sanajan sah tetep eta teu sah bae salatna. Naon sebabna bisa teu sah? Ku sebab aya penghalang anu ngajadikeun salat eta teu wajib nyaeta kakufuran nu aya dina awakna. Maka wajib setiap jelema ngajaga memelihara nungaran iman ulah sampai jadi kufur, ulah sampai jadi musyrik, ulah sampai jadi murtad karena bahaya kena eta teu ngesahkeun kana peribadahan Tuhan. Mending lamun urang kukurna sadar bisa buru-buru ngucapkeun 2 kalimat syahadat teuing. Lamun teu sadar ngarasa aman bae. Cek batur sia ngabuka aurat bae lain tutupan tabuja mending herang. Gua di mana mah sarua geus biasa zaman ayeuna mah. Ngomong kitu teh geus biasa deui tuh di lembur batu kos kieu kabeh. Dan pun material ditutup komo main bola mah
atuh geus dianggap biasa kubur nyana teu ngarasa geus ngamenangkeun barang haram. Terus sholat, eta sholat tu tadi wajib dikodok, engkena kenanya geus dianggap kubur tuh. Sebab naon? Sebab syarat sah sholat kudu beragama Islam. Syarat nak beragama Islam teh kudu iman. Lamun teu iman, alternatifna salah sahiji nu tilu. Sebagai kafir bisa, sebagai musyrik bisa, sebagai murtad bisa. Pilih bae tanah hayangna. Kadua syarat wajibna sholat teh nyaeta kudu geus baleg. Disebutkeun kamari bahwa batasan-batasanana mun lalaki nyaeta ciri khususna teh geus ngaluarkeun nyaeta calon camat sperma. Lamun misalkeun awewe ciri khususna eta head. Lamun ciri umumna nyaeta naon? Umur 15 tahun lalaki maupun awewe, baik encan head maupun geus ngaluarkeun calon camat maupun nyaeta geus umur 15 tahun eta dihukuman baleg, berarti geus wajib sholat. Nah kumaha lamun ieu mancan baleg tetapi geus dihukuman tamis, geus pinter, dahar geus bisa sorangan, pinter di dieu teh. Minum bisa sorangan, ngisang bisa sorangan, make baju geus bisa sorangan. Tetapi can baleg mangka ieu salat can wajib. Hukumanana atas dasar can wajib, kumaha ieu salatna jatuhna kana sunah. Lamun seandaina salatna sah, mangka otomatis eta salatna dihukuman kana sunah, lain kana wajib. Tetapi lamun misalkan ieu budak geus dianggap tamis mah sekalipun sunah ngalaksanakeun salat geus wajib ka ibuna maupun ka bapana kudu marentah. Ku nyata salah saurang anu hukum marentahna teh wajib kifayah. Kumaha wajib kifayahna? Lamun bapakna nitah, makna henteu, tetep gugur kewajiban mana jadi doraka. Lamun misalkeun ieu mah makna nitah, bapakna henteu, atuh tetep bapakna teu doraka. Bapakna nitah, makna ge nitah, maka sama-sama gugur kewajiban, sama-sama menang ganjaran atuh. Teu aya bedana jeung ngajawab salam. Jalma misalkan uluk salam, jalma lobaan, dijawab ku saurang, gugur eta kewajiban fardu kifayah. Ngeun anu ngajawab menang ganjaran, nu teu ngajawaban teu meunang, mun sakitu. Gitu. Karena fardu kifayah geus kitu tah. Nyolatkeun mayit fardu kifayah. Saurang nu nyolatkeun anu sejen haranteu gugur doraka anu sejen. Nah kumaha mun dua-duana indungna teu nitah, indungna teu nitah, bapakna ge teu nitah, mangka anu sakabeh tangeusi imah eta kana doraka, kana masuk makolo ka bawah. Karena fardu kifayah cek tarifna tidak pahala ba'du saqatul habil bakin. Lamun salah seorang aya nu ngalakukeun, aya nu marentah gugur kaunteun lamun eueuh saurang-urang acan bapakna teu nitah, indungna teu nitah, tetep eta doraka kabeh hukumanana. Lamun ieu budak naon geus mencapai kana tamis, ngeun can baleg tuh. Sehingga di urang mah aya jalma geus umur 7 tahun. Soalnya itu aja tinggal mah antepkeun can baleg ieu. Salat namanya can wajib bener memang ge ieu budak can wajib salat. Geus indung bapana mah wajib nitah. Terkadang sok salah urang teh. Da budak tah dina salat misalkan hajin nya mah ulah wajib nitah can baleg ieu. Sedangkan budak nama can wajib sholat, ngeun wali wajib marentah. Itu dimaksudnya wajib marentah. Nah indung maupun bapak kanu jadi anak
lamun ibu dak geus tamis geus bisa dahar sorangan minum sorangan make baju sorangan gencan balik indung maupun bapakna wajib ditah budak sama can wajib sholat can wajib marentangan. Nah kumaha misalkan teh aman geus nyampekeun umur 10 tahun kene yudrobani digebuk dengan cara ngagebuk ulah sampai nu ngabahayakeun teu nimbulkeun cidra dina anggota badan. Namun misalkan teh digebuk bagian matana bersih ngajadikeun lamun ulah haram deui. Namun digebuk misalkan teh mah dina bagian sumutan dicabok misalkan teh besi penyon ulah. Lalu disidrek, malah disidrek mah naon yang penting moal nimbulkeun cacat kana anggota badan. Sekalipun teu nimbulkeun cacat dan sekalipun bedas ngeun teu nimbulkeun cacat kana anggota badan jadi masalah. Model digebuk dampal sukuna dampal leungeun. Caranya sabedas tanaga ngomong dampal suku dampal leungeun moal nimbulkeun cacat jadi masalah. Nah kumaha sampai nimbulkeun cacat begitu ditarik kurang tilina sampekeun ka soek atau haram deui tanah. Bedas aman. Kumaha teh ge jeung urang macan pernah nita salat sampai ka kitu berarti eta kudu dilakukeun ayeuna. Ibaratna geus misan maka malihan deui. Wajib tak dira waktuna keur sawaktu budak umur 10 tahun. Sewaktu anak can balik ngeun geus berusia 10 tahun apabila dititah untuk ngalaksanakeun salat eta hukum ngebukna wajib. Ulah can pernah ngebuk gerokeun ayeuna gebuk dampal sukuna ataupun sindrik cilina getok huluna niat ngagantian hukum wajib ngebuk keur sewaktu umur 10 tahun. Kumaha sakabur mah urang tetep doraka berarti urang can ngagebuk anak nitah salat. Kumaha hukumna di hukuman can pernah ngadidik karena masalah sholat tetap doraka baikna. Wasali soal aklu anu katiluna syarat wajib sholat teh kudu berakal. Kumaha maksud berakal di dieu jelema kondisina cager akalna henteu edan lain keur hees lain sebab nyetah mabok. Maka cek para ulama as-sholatu wajibun ala kulli mukallafin madama akluhu sabiqan. Salat diwajibkan ke setiap jelema Islam laki maupun awewe selama masih keneh ngabogaan akal sehat. Sekalipun kondisi fisik mah geus teu bisa nangtung, salat tetep wajib. Teu bisa diuk tetap bae wajib dengan catatan akal sehatna masih keneh aya. Masih keneh eta cantikun. Nah kumaha mun ieu jelema teh edan. Jelema misalkan edan mangka keur kondisi edan eta salat dianggap teu wajib. Sehingga ya nama bebas. Ngadengi adat, atuh jujung bae nya seserian. Kalau lagi edan, ngadengi sholat, atuh jujung bae ngobrol, langsung edan karena pantes bae. Ya begitu dari gitu, jelema jelek sholat, misalkan kalau terawat, atuh kajen tadi lawan bae kan ieu. Sebab lamun teu edan mah isin, lamun teu edan mah isin. Sedangkan anu terbuka keisi mah hanya rumah edan. Atau tenaga lain edan dimaksud sebab hilang akal, sebab minuman. Misalkan dia mah faktor kesengajaan, faktornya tidak sengaja. Misalkan jam tengah 12 ngegelas sina hideung sugan teh mah kopi diinum sampai ke kabeak. Orang misalkan kucing hitam minum begitu minum manehna terlilir tuh ngacaprak ke para rubuh sampai ke jam 4 lewat dohor tuh
Tapi eueuh unsur kesengajaan minumna ieu sarua bae dihukuman teu wajib. Teu wajib. Nah kumaha raya unsur kesengajaan padahal manyana ge nyaho bahwa eta eusina kucing hitam diinum bae sengaja tetep eta mah wajib bae. Wajib bae. Atawa misalkan dia mah jalma hilang akal ku sebab pingsan. Gaet misalkan jam tengah 12 pingsan terus pingsan sampailah jam 4 pan diaku waktu lohor eta kalau selama pingsan tadi itu wajib sholat lamunnya sadar setengah 3 atau wajib deui sholat maka bisikan pingsan tanya doa kene jadi lamun tek eta doa kene pingsan deui lohor sayang lah hilang akal kita atau sebab sarua harus hilang akal anu unsur kesengajaan tentara mana ieu jelma biasa nama lamun jam sabaraha bae ge pasti jam 5 udah disrutinnya nama imah tumben mah jam 9 udang jam 8 berarti kan teu subuh tak ke kondisi tersebut ke kondisi tadi wajib sholat sebabna dikarenakannya teh ke kondisi udur hilang akal kumaha lamun nyana tersempat hudang deui begitu jam 7 terlewat paeh tak subuh nu eta dianggap teu doraka eta jelema maksudna kita wasil subuh nu eta dianggap teu doraka ku sebab ninggalkeun salatna kondisi teu berakal kondisi maka cek Kangjeng Nabi dina hadis bahwa lauhil mahfuz teu nuliskeun ganjaran maupun kesalahan 3 golongan hiji moal bakal dituliskeun di doraka nah hiji budak leutik lamun can balik kumaha dituliskeun dorakana budak can balik dina tanggung jawab indung bapakna budak leutik misalkan teh macan balik air kemudian ngajurkeun imah batur tetep di budak leutik teu doraka anu wajib doraka anu wajib ngaganti walina indung bapakna ieu lah budak leutik can ngabogaan hak tanggung jawab jeung kewajiban sampai ke kabalik kadua anu teu dituliskeun amal perbuatan teh jelma keur hees sampai kana hudang jelma misalkeun jelma keur hees nah akhir kemudian migo pas migo di jero migo nah ngomong ceknya sholat mah teu wajib puasa mah teu wajib lamun jelma normal mah ngomong kos kitu dianggap kufur gimana keur hees tah ieu omongan dianggap bahkan dari hukumna sunat karena kondisinya kehilangan akal. Nah kemudian ieu jelma setengah 12 dohor akhir kemudian hudang jam 4 tah lamun nyana hudang atuh dohor wajib deui dengan cara kodok gitu maksudnya terkecuali lamun bungodan begitu setengah 12 wae ulah udang deui sampai nyampe ka panggih jeung mungkar nakir. Teu wajib teh mah. Begitu. Jadi lamun ngomong wae nanggeus CS ulah udang gitu. Wae lamun udang wajib itu wajib ge keur waktu HS na awas ya. Ulah dianggap wae mah HS aja wajib salat bae gitu. Keur kondisi salat teu wajib. Sholat karena kondisi lan akal apabila hudang maka hukum wajib kembali deui maka wajib ka jelema anu jelema hees waktu sholat tereh beak eta wajib ngudangkeun lamun waktu sholat tereh beak kumaha lamun ieu macan beak jelema hees jeung sahiji hees ulah waka diudangkeun waktu besinya nangis boga niatan yang penting nyana tengah 2 biasa nangis nah besi gitu ngaganggu istirahat batuk tuh mana nih keren tidak doa keren nah kumai mah jelma jaga senjata biasa jangan ngalamun
Johor pasti udang-udang gebrak agama karena bakal aya kemungkinan ninggalkeun salat fardu atawa jelema anu hees bakal ngaganggu persolatan umum salat di masjid hees di pamimbaran udangkeun eta mah kena pindah ka tukang maksudna ngaganggu peribadahan batur atawa sebab lamun cenah ge edanna ieu kadang-kadang misalkan sajam edan sajam cager mangkalamun palamunnya pas pelebah cager manggihan karena waktu sholat makanya wajib sholat. Contoh misalkan jahit jam 11 edan terus jam 12 sampai di cager yakin makanya jam 2 edan dia buru-buru sholat apa mengkun ke cager nah, sekalipun waktu anu dipanggihan ku jelema edan teh cukup bikin 4 rakaat dan sholat secara singkat wajibnya sholat. Contohnya begitu cager jam 3 kurang 10 menit sadarnya nah oh mas ciri sadarna jelema edan ciri sadarna jelema edan hiji boga ka isin ka batur jelema kasurupan isin sadar karena eta kan isin teh gerbang nomor ke-7 pintu paling hareup dina lapisan iman. Namun isin geus leungit iman bakal dipaling bisa kan. Jalma edan sanajan tampang kumal dicabut ka isin ku Gusti Allah maka biasa bae. Kamunya cager timbul rasa isin kawi ari cuma sampai isin ama tangga dicager di kasar kan serupa geus cager bege isin oh macam tapi terus buka kayak isin edan gitu guys udah waktu sholat terisin ka batur edan gitu di sholat Allah wahdar lan wadi sira aidon hal yang maning min akli wiril halal saking mangan saliyane kang halal fa inna akla wiril halali mangka satria mangan saliyane kang halal yukosi iku ngaatos akan ya ukul alqolba ing ati wa yudlimuhu lan metengakan ya akli gwel halal hu ing kolba wa yuhjibuhu lan ngaalini ya ukul gwel halal hu ing kolba an-dukhuli hadratillahi ta'ala saking manjing hadrah Allah ta'ala wa yukhriku syaba lan ngabosok akan ya ukul gwel halal asyaba ing awak kang karya dodot lamun jalma hayang wusul ka Allah Subhanahu wa taala langkah pertama eta kudu taubat tina sakabeh nu ngaran dosa gede maupun dosa leutik termasukkeun nyaeta persoalan-persoalan anu khilaful aula termasuk persoalan makruh terutama kesalahan dihasilkan ku 7 anggota badan ulah mata pelaku dosa jeli pelaku dosa sungut pelaku dosa lengan bedeng parji jeung suku ialah 7 anggota badan sebagai pelaku dosa sehingga dianjurkan kurang setiap istighfar teh minimal 7 kalimah istighfaran setiap tiap eta anggota. Astagfirullahaladzim pertama niat istighfaran mata, kedua istighfaran jeli, katilu istighfaran sumut dipapai, kaopat istighfaran leungeun kiri kanan
kalima istighfaran beuteung anu geus asal seueur jeung ngeunah bae. Kabenar istighfaran pagi asal cer bae. Kasujuh istighfaran suku kiri kanan. Kaditu nama bebas 1.700 kasabolo. Beres tak kitu naik nyata kudu ngajaga kondisi nyata beuteung ulah sampai aya salah sahiji makanan maupun minuman sanajan satetes asup kana beuteung urang anu sumberna teu halal berarti haram. Dan sebabna urang kudu ngajaga nyalametkeun beuteung tina sakabeh kadaharan maupun minuman anu haram kusebab setiap-tiap kadaharan maupun minuman anu sumberna teu halal yukosil kolba hiji ngakibatkeun hatena bakal teras. Bakal lebih teras daripada batu, bahkan batu masa teras-teras bisa diakalan make nu ngaranna palu. Teu beunang make palu bisa diakalan melalui dibeuleum pasti belah. Teu bisa dibeuleum bisa kurang batu diaduk-adukkeun jeung batuna bisa belah. Tapi lamun hate jelema kusebab barang dahar anu kurang halal nimbulkeun teras hate hiji moal narima kana nasehat bagus. Ciri tah lamun jelema geus hate dianggap teras. Jadi urang nilai teh geus teu kudu nyetah nananyakeun. Jelema nyetah narima nasehat bagus aya berarti hatena leus. Sanajan ieu nasehat timbul ti sahandapeun. Sanajan ieu nasehat timbul di jalma anu biasa bae. Sanajan ieu nasehat timbul di babaturan keneh. Sanajan ieu nasehat timbul di deungeun narima tah hatena oh bener. Oh bener berarti ya hate leuleus keneh. Tapi lamun misalkeun teu narima kana eta nasehat bagus baik datang nanti saha baik ge cuman jawabna hiji ya ge geus nyaho pos kitu mah teu kudu dipadahan kalau teu ciri hatena geus teras lamun sia nyaho baru dilakukeun ti kamari tuh maka ciri nyaeta jalma anu hatena teras kitu sumber paling utama barang hakan teu diurus halal haram dihakan asal seueuh kana beuteung ngeunah kana sumur nimbulkeun teras hate. Cirina teras hate secara dohiriyah moal daekeun narima pamagah anu timbul di sesama. Atawa cenah ge daekeun narima pamagah ngeun aya syarat. Aing mah daek narima bener. Kudu nu magahan aing mah pangkat ge buya. Daek aing daek. Sia mah leutikna aing. Dik narima kumaha sia jeung aing loba aing kan uyahna. Wajar aja siapa miskin, udah bayar kan. Maka sebab itu teras nah hate moal bisa tah diubaran. Kumaha cara kubaran teras hate? Cek Kangjeng Rasul dianjurkeun lamun jelema teras hate eueuh deui anu bisa ngubaranna iwal melalui tata cara puasa. Banjir lagi puasa karena eta puasa teh ngosongan beuteung tina masukan-masukan lahiriah ke tungtungna anu tersimpen di jero beuteung urang dengan sendiri keluar berganti ku masukan anu anyar. Hiji tah rahasiana mantap kudu puasa. Anu kadua rahasiana apabila beuteung urang teu diasupan masukan makanan maupun minuman ieu di jero beuteung nimbulkeun hawa panas. Nimbulkeun hawa panas teu kauk neuleuh jurubul, hayang bae. Sehingga ieu hawa panas bakal ngabakar kana daging jeung getih anu ngalir dina awak urang sehingga bakal mencair keluar berupa kesan. Enak. Maka di Kangjeng Rasul lamun urang hayang ngaleungitkeun anu ngaran sifat telasna hate kana hal bagus
teasna hate karena narima nasihat, maka mau tidak mau hayang usul ka Allah kudu ngalaksanakeun teori nyaeta puasa. Puasana dengan catatan kumaha, hiji puasana ulah mengada-ngada. Begitu biasa nah orang lamun dahar sehari-hari teh begitu buka jeung sayur ke kondisi puasa ya aku mesti sayur bae ulah jangan eueuh puasana seperti itu. Lamun biasana misalkan teh mah puasa lamun teu puasa urang dahar misalkan teh mah setengah piring atuh keur buka setengah piring mah ulah mengada-ngada supaya naon, supaya jelas bahwa puasa urang teh tujuanna keur ngaji di rohani supaya ulah rugi deui tah kana barang haram. Tah kumaha mun seperti biasa nama cenah ge dahar asa begitu berhubung puasa coba wae na ngutang heula tuh es aing keur puasa ieu ada mah lainna naon lainna ngalangit ngaji di rohani palah nyin ka rohani tah wae na bae pakutangkeun kalapa aing keur puasa ieu ngono lain gitu puasa tara masukkeun puasa jeung di kadua lamun hayang ngalengitkeun leuleusna hate teh kudu mah kudu ngarebeurangna puasa pentingna wauh-wauhkeun roh urang ka Gusti Allah dengan cara lobakeun nyebut asma Allah baik eta kalimat zikir baik eta kalimat istighfar baik tasbih maupun naon bae sehingga supaya kondisi beuteung lapar sumut munajat ka Gusti Allah ngarasa bahwa diri urang lah geus loba jasa ieu salahna. Maka lamun misalkan jalma beuteung lapar cek sebahagian ulama ngadoaan ge sok rada husu beda jeung beuteung seubeuh. Lamun jalma kantongna kosong ngadoaan ge sok rada kebal karena kebal bacara dari kantong pilu kebal ngadoaan. Lamun jelma sarua beuteungna eta naon teu kosong sok rada husuk hasilna. Tapi lamun jelma kantongna pilu naon itu lagi saya sing ngadoaan mah beuteungna seubeuh atuh langsung bae jangan neuk di tembok lo sese geus. Bisa urusan dia nama. Itu geus Fatihah geus es ya. Begitu amin gudang balik geus tuh. Nah sebabna maka dianjurkan hiji nyaeta puasa anu kaduana adalah niatan Allah baik dengan cara berzikir maupun berusaha anu tujuanna naon tujuanna ngosongkeun ieu awak urang teh tina barang-barang anu halal anu ngawariskeun kana teasna hate. Nah kumaha mun urang teu jubaran ieu teasna hate anu asalna mah teu daekeun narima kana nasihat bagus begitu diantepkeun bae engkena bakal ngamusuhan karena bagus naik tah anu asal nama teu daekeun narima doang karena bagus kebel jeung kebel mah ngamusuhan karena bagus sehingga moal dibere rasa resep karena ngaji moal dibere rasa kabita karena sholat mual kabita karena ngaji, mual kabita karena tulung titlung, mual kabita karena dikir, mual kabita karena mual kabita. Nah coba karena digambarkan dasna hati teh cahaya iman alutik dibungkus ku aspal mungkin kabel mungkin kandol eta penghalang cahaya iman gara-gara diurus begitu asupna makanan minuman anu kurang halal. Maka awal mah tidak narima doang karena persoalan bagus kebel mah bakal hewa karena persoalan bagus. Nah sebab tadi tekang jeung Rasul teh setiap barang anu kurang halal ngajadikeun penghalang karena cahaya na ma'rifatullah dina hate urang. Bahkan selain daripada eta wayudrimu bakal nyen hati orang teh poek. Terus kumaha poek teh lebih poek daripada petingcu sebab poek na hati teu minta mempertimbangkan halal jeung haram. Yang penting seueuh bae. Teu mempertimbangkan boga batur apakah boga urang.
untuk mempertimbangkan lingkungan, untuk mempertimbangkan dulur, untuk mempertimbangkan letik. Pokoknya aing nu paling kolot, aing nu paling berhak menang loba. Kusebabnya anak lalaki, nyana nu berkuasa. Kusebabnya anak kolot, nyana nu berkuasa. Tiga sesuai nah hati untuk mempertimbangkan halal tak haram ya aing. Bener tah henteu ieu ataupun akur tah henteu jeung agama yudlimul qalba. Barang kurang haram bisa ngahasilkeun kuek na hate kana bener jeung bakal kuek na hate kana ngakui kana hal bener. Keur sarajan bener salah bae ceknya nama. Wah ya bener. Nah, karena tadi bahwa barang haram teh bakal ngalir ka nu ngaranna getih, ngalir kana mata, getih ngalir kana leungeun, getih ngalir kana suku, getih ngalir kana otak, getih ngalir kana sumut sekujur badan urang kaaliran getih. Lamun eta getihna sumber haram, sakujur awak urang dianggap haram ku Gusti Allah asup ka surga. Bahkan leungeun jadi kue, leungeun kumaha kue ka leungeun moal daekeun digawe bagus berat wae leungeunna. Karena kuek leungeun. Mata moal daek kana bagus kuek mata nangis. Bagian haram aduh yo itu air. Aduh bagian haram berarti mata anak kudu posan eta. Bagian aljole kadenge di mana tah? Soalna ka ieu cenah. Bagian ngaji mah teh kake korek berarti eta cilina geus kuek. Loba barang haram dan geutina. Iya mah juga wayu dimu bakal maikeun kana sekujur badan orang. Sebahkan akal engkena poek. Mah poekna akal moal mempertimbangkan halal jeung haram, moal mempertimbangkan hak jeung batil, moal mempertimbangkan dulur apakah lain, moal mempertimbangkan nyata kolot apakah budak. Yang penting aing menang, aing senang kumaha bae eta mah carana menunjukkeun akalna wayu limuhul qalba. Barang haram bisa kuekeun kanu ngaran hate, engke hate moal bisa merentah bagus kana anggota badan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan wis den sebut aidon halemani. Wa bi kitabillah kitabin saya kitab Rafiqit Tulabi nyata kitab Rafiqit Tulabi. Wa bi kitabi Rafiqit Tulabi lan kitab dalam kitab kang ngarewangi pirang-pirang kang ngebih di ajril arifin. Di ajalil arifin kedelui agung-agungi ahli ma'rifat kabeh Asy-Syaikh Muhammad Jasdi. Nyatane Syekh Muhammad Jasdi naklan oleh nukil an Syekh Suyuhi qala. Ngantikan Syekh Muhammad Jasdi qala naik Nabi sallallahu alaihi ra'aitu rijalan min ummati. Inni satune sun ra'aitu iku wis ningali sun rijalan ing pirang-pirang wong lanang min ummati saking umat isun. Di Lailatul Miraj ing dalam Lailatul Miraj aronihimu wa ta'ala kang ningali akan ing isun ing ummati. Sapa Allah Ta'ala fi maqamin dalam maqamin sun wal maqamil mahmud dan tempat kalian puji. Bahwa ada maqamil mahmud alladzi la yusyariku kang orang ngarohin Nabi fi dalam maqam baru sasa Nabi sallallahu alaihi wasallam minal anbiya saking pirang-pirang nabi lan pirang-pirang rusul wal auliya lan pirang-pirang wali umat kang Nabi intah wis katok kitab Rafiq itulah. Kangjeng nyata kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersewaktu di Isra Mi'rajkeun eta melalui perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa kangjeng Rasul dikumpulkeun beserta roh-roh para nabi, roh para rasul jeung para wali ulama anu terdahulu. Sehingga kuayana kangjeng Nabi hadir di Masjidil Aqsa, Allah menginstruksikan seluruh roh para nabi, para wali kudu datang ke Masjidil Aqsa bikin manggihan kangjeng Rasul.
Sebab Kangjeng Rasul teh dat anu teramat mulia paling agung eueuh deui nu ngaleuwihan mulyana Kangjeng Nabi eueuh deui anu bisa ngamulyaan kana kaagungan Kangjeng Nabi sehingga saha bae anu patempel jeung Kangjeng Nabi otomatis dijelma ka bawah mulia. Contohna mana? Para sahabat. Para sahabat kurang jeung penting dibarengan ku rasa iman dina hate kapanggih jeung Kangjeng Rasul sehingga ieu gelar sahabat melebihi gelar para ulama. Gelar para sahabat melebihi gelar para wali. Bahkan gelar sahabat teh melebihi gelar para wali jeung nyaeta ulama. Jalma ngabogaan pangkatnya wali nya ulama dibandingkeun jeung sahabat anu paling terakhir otomatis luhur keneh pangkat sahabat. Alasanana karena para sahabat lah geus sering campur baurna jeung Kangjeng Rasul. Disebutkan generasi nyaeta kahiji ataupun disebutkan nyaeta kurun kahiji. Kadua kurun tabi'in, katilu kurun atba'i tabi'in. Bahkan saking agungna pangkat sahabat ieu teu kasebut pangkat sejena. Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali eta sumberna ilmu, gudangna ilmu. Ulah-ulahna ilmu dohir, ilmu batin dikuasai di sahabat anu opat. Sehingga ia sahabat keopatnya disebutkan madhab sahabat Umar. Seluruh para sahabat persoalan hukum mengacu karena salah seji keopat, baik ka Imam Abu Bakar maupun Umar, Utsman maupun Ali, seperti halna urang Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali itu. Sehingga gelar saja tersebut. Nah, ayat kemudian di bawah nadei pangkat tabi'in, sebab tabi'in eta ngalaman berkumpul bahkan berguru jeung sahabat. Sebab kebahagiaan cek Kangjeng Nabi pikeun jalma anu campur baur jeung kaula atawa jalma anu geus pernah bercampur baur jeung jalma anu geus bercampur baur jeung kaula sampai ke 27 lapis ka handap. Nah, ieu ge Syekh Abdul Qadir ngajadikeun bermartabat kutubul aulia sebab memeh lahir geus dipertemukeun ku Gusti Allah jeung Kangjeng Rasul. Nah, ku sebab ieu Syekh Abdul Qadir memeh lahir geus dipertemukeun jeung Kangjeng Rasul, mangka ditentukeun ku Gusti Allah Syekh Abdul Qadir lah sebagai pangkat kutubul aulia, pimpinan daripada seluruh para wali anu sejen dimulai mane zaman Syekh Abdul Qadir sampai ke kiamat termasuk ayeuna. Jalma lamun bakal piwalieun didatangan ku Syekh Abdul Qadir baik melalui alam yaqdoh, alam nyata ataupun melalui nyata alam ru'yah, alam mimpi. Kayak begitu mimpi dibere suatu wasiat ku Syekh Abdul Qadir Jailani pikeun dijalankeun leutik maupun gede eta wasiatna wajib diturutna ku eta jalma. Nah, begitu dijalankan langsunglah dibimbing Syekh Abdul Qadir Jailani melalui bimbingan rohani ngaranna. Kumaha tos bimbingan rohani jalma asalna mah sok daek ngalaksanakeun misalkeun maksiat leutik biasa nama jalma resep biasa ngabulak-balikeun kartu dina dampaleungeun teu betah lamun teu kitu. Main jojo, sholat jojo. Kebal dan kebal, boga rasa dina iya ini dan amat, iya jangan sholat, ini sholat mah haji main deui. Sholat mah bersih, main mah kokotoran, jelma depan pesing, ini bersih ongkol, kokotoran lah, ini namanya bersih baik mah kokotoran. Timbul rasa hayang ninggalkeun karena perkara jorek. Setelah timbul rasa hayang, berusaha kerasnya nabi derek kemampuan bikin ninggalkeun ku Gusti Allah melalui cara kumaha bae
Nah iyalah jelema anu keur dididik rohani ku Gusti Allah. Sehingga dina setiap minggu aya peningkatan peribadahan, aya peningkatan semangat, aya peningkatan perilaku, aya peningkatan sikap, aya peningkatan iman. Nah lamun jelema geus per minggu ataupun per bulan aya peningkatan dina salah sahiji nu tadi, baik sikapna anu asalna boga rasa gumaluhung jadi rada rendah, anu asalna riak malulu jadi rada leungit, anu asalna kudu di alam baik sabeureut teh di alam geuting nah urusan eta. Nah berarti ieu jalma menunjukkeun ku Gusti Allah keur diarahkeun, keur dituntun rohanina supaya mengikuti hiji jalan anu dipikareun ku Allah anu akhirna usul ka Allah Subhanahu wa taala. Nah kan tina pelebah ngajalankeun kos kitu ulah kaget di berbagai penjuru eta ujian bakal datang. Keur sewaktu urang ngalaksanakeun joreng mah rezeki asana ku gampang jasa sakali ngagaplehkeun meunang 200.000. Aing kudu gara-gara ieu hese amat tah ieu pujian tah maka lamun jelema geus usul ka Allah sok teu kuat pelebah dinyana tah pas beuteung lapar tuh aing di kana salat di mamanyun deui geus kakek mulai ngaji sarekanan deui nah pelebah kieu nah maka cek Kangjeng Rasul al jannatu huffat bil makari wan naru huffat bis syahawat. Jalan menuju surga Allah tak rintangan perjalanan teu sesuai jeung hate bae, teu sesuai bae. Hayangna mah ngeunjai duit, duit nyata cukup, ibadah jalan, ngaji teu tinggalin. Tapi aya bae selekna. Karena kayak dek-dek, ieu geuring deui, teu jadi deui bae tah. Kebelah minggu hareup. Pas begitu minggu hareup aya nu ngondang baru bayakeun hayu di situ eta maka pelebah dinyana aya ku Gusti Allah dikeresakeun kuat aya nu dikeresakeun teu kuat kos kumaha bimbingan rohani awalna bimbingan rohani Allah ka hiji hamba pikeun mencapai usul pertama aya minat dina hate hayang ngerobah gaya hidupna heula anu asa lebih baik hayang mengenal Allah ataupun hayang mengenal agama heula, hayang nyaho hukum heula, kos kumasih salat anu sah, kos kumasih puasa anu sah, kos kumaha ieu Fatihah anu bener, kos kumaha sujud anu bener, hayang nyaho heula anan. Berarti tah lamun geus aya rasa kitu dina hate, berarti urang geus mulai ku Gusti Allah keur dituntun rohanina. Maka hade begitu geus mulai ngajalankeun eta rohani di belah kaler aya ujian di luhur timbul ujian kulon wetan keluarga tatangga waleun ku setan digunakeun pikeun ngahalang niatan urang kana bagus kan sebabna setan teu ridho salah sahiji umat manusia ngusul ka Allah Subhanahu wa taala ku sebab lamun saurang bisa usul ka Allah ieu bisa nyelametkeun ribuan jalma kena. Saurang usul kana Allah dina poe kiamat Gusti si anu salametkeun tuh ku sebab di dunia nya sebagai batur kaula disalametkeun ku Gusti Allah cek cenah aturan jatah aing leupas akhirna. Maka setiap jalma nu usul ka Gusti Allah di berbagai kondisi, berbagai situasi digunakan ku setan hawa nafsuna sebagai alat penghalang urang, digunakan nafsu pamajikan, digunakan nafsu kolot, digunakan nafsu anak, digunakan nafsu tetangga, digunakan nafsu saprofesi. Kumaha bae carana cek setan yang penting anjeun ulah usul ka Allah Subhanahu wa taala. Maka Insya Allah hadir begitu mencapai Kangjeng Rasul langsung mulai dididik secara rohani ke alam rohani nabi di Kangjeng Rasul geus ditentukeun ku Gusti Allah lahir ke alam dunia jadi wali kutub. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
عاجلة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعز سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وبيائها وقوت الأرواح وفدائها وآله وصحبه وآله وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا صراطا مستقيم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وأبواب فضلك أبواب جنتك